Wah, ai si Meong mah ngabejaan kalah ka belah dieu, belah dieu mah kalah beuki laleutik. Belah dieu mah eueuhan komo. Dagang nama leubet, leubet nawangan laleutik keneh ieu teh. Tidak, cenah aya sieun dah jagong manis masa gede kieu gen. Sanajan geus gede oge euy. Nah, sia keur naon babal di dieu? Sia nu keur naon di dieu babal? Aing mah ngala jagong. Ngala jagong nu saha? Nu si Mehong aku mah. Si Mehong. Nu si Mehong, nu si Mehong sok pararadu kehed teh. Heeh, tadi cek si Mehong aing pan papanggih di ditu jeung si Mehong, nah kumaha? Ieu jagong si Mehong, kok aing dialaan ngabeuleum ye. Ek ilu moal ngabeuleum jagong. Belum kumaha kehed teh sia diuk ka dieu jeung aing ngobrol nih ka dieu ka dieu diuk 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 diuk. Ngobrol teh. Pan aing teh ngabeuleum jagong ieu can benang bebenangan. Can menang bebenangan ye. Ngajak diuk sagala. Bebenangnya acan. Meureun moal kaur meunang. Diuk ka dieu sia babal. Heueuh naon tah ledok atuh. Bere nyaho ka dieu. Heueuh ieu di dieu naon. Mana si Mehongna? Atuh nyaho teuing. Nyaho teuing sia. Tadi mah di ditu tuh. Di mana? Di ditu na jalur belah ditu. Jalur belah ditu.